Tapi mah jadol di mana euy? Jadol. Tuh, keur ngala daun. Dah. Dah. Dia. Naon? Ah, mung adieu maneh. Dia. Tah. Dah. Kadieu man. Maneh ta euy. Ampau lain. Kena kedong. Kedong. Sugan ngabret. Ngabret, ngabret, ngabret. Di sini saya suka ini, tempatnya cocok nih, pasti banyak orai, banyak belut. Tapi nggak ada orang di sini. Kemana saya harus bertanya? Masa saya harus bertanya kepada rumput yang bergoyang? Itu orang atau tunggal kawung? Bener orang. A. Iya, Pak. A lagi apa? Lagi nyolokin liang. Liang apa? Ya liang belut atuh, Pak. Masa liang itu dirojokin pakai useup? Nanti pajejet sama sapu inyuknya. Dek, sini Dek, sebentar Dek. Iya, Pak, ada apa? Begini Dek, saya itu punya planning mau bikin buat usaha berskala besar. Hah? Ternyata malaning aya sanekala besar? Bukan planning berskala besar. Oh, kirain tadi riwa. Bukan. Jadi gini, saya itu butuh ribuan ekor belut buat bibitan sama indukan, tapi yang cantik-cantik. Hah, yang cantik kayak si Neng Ica? Serius ini saya, Dek. Maaf Pak, saya gak ngerti. Sebentar saya mau panggil dulu teman. Oh ya, silakan, silakan, silakan. Pang. Dieu. Ka dieu. Naon San? Itu di ditu aya jelema beunghar. Jelema beunghar. Heeh, ditu tuh. Orang mana itu? Teuing jaket lagi jiga leupeut. Anu jeung gorengan teh nih. Heeh. Ah, sok aneh sih mah. Bener. Bu coba buru coba. Nama tuh? Orang tempo. Aya naon ya euy? Mana? Nah, ini Pak. Ini teman saya ini. Oh iya. Saya Muslihat dari Jakarta. Oh, Pak Muslihat dari Jakarta. Oh iya. Ini namanya siapa? Ini namanya Ipang. Hah? Ipang. Gipang. Gipang itu kue lebaran, Pak. Oh. Ipang. Oh, Ipang. Iya. Kalau ini siapa tuh? Saya lupa namanya. Oh, nama saya Ican. Oh, Ican. Iya, salam kenal. Oh, gitu ya, ya. Gini, Pang. Saya sudah ngobrol tadi sama Ican. Saya butuh ribuan belut, tapi jangan diurek. Oh, gitu. Nah, soalnya kalau diurek nanti sungutnya suka rusak. Oh. Suka acak-acakan bibirnya. Iya, iya. Nah, kalau bisa mah dicomot satu-satu. Comot satu-satu. Nah, perliangnya. Kalau begitu bisa nggak saya kasih DP sekarang? Gimana? Berapa, Pak? Ya nanti saya kasih DP dulu. Nanti itu belutnya dikumpulin kira-kira berapa hari ke depan saya kesini lagi? Boleh, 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 Pak. Boleh, seminggu. Pak. Seminggu boleh, boleh. Oke ya, seminggu boleh. Ya. Oke. Sekarang saya kasih DP dulu ya. Iya, iya, Pak. Buat modal akomodasi, buat transportasi, buat komodisi, buat oposisi, buat warung nasi lah, buat apa aja lah. Iya, Pak. Nih, saya kasih 1 juta dulu. Boleh, boleh, Pak. Boleh, Pak. Ya. Saya hitung dulu ya. Iya, iya, boleh. Nih. Ini uangnya 1 juta ya, guys ya. Ini saya kasih. Nanti seminggu saya kesini lagi ya. Boleh, boleh, Pak. Belutnya sudah ada ya. Oh, iya, iya. Oke. Boleh, boleh. Terima kasih. Terima kasih, Pak. Terima kasih ya, Cang ya. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Oh, kata oh, duit lagi. Oh, orang-orang hitungnya. 1 juta, men. 1 juta. Oh, enak mah kieu enak mah. Pas si Jadol bisaeun ngabelut kitu geuning beunang. Heeh. Urang kita si Jadol enak berek gocap. Gocapnya? Gocap. Gocap ah. Ieu jeung si Jadolnya. Ah, kitu ieu bagi dua. Sekarang lah. Oh, tak iya urang bagi dua. Heuh, eta bagi dua. Oh, eta jeung si Jadolnya. Si Jadol ieu nya. Sok. Ayo jang maneh, ieu jeung maneh tah. Tah jadi ya urang ketakan tah manehnya. Siap, siap. Urang goroan si Jadol. Ayo, ayo, ayo. Tapi mah Jadol di mana euy? Jadol. Tuh, keur ngala daun. Dah. Dah. Dia. Naon? Ah, mung adieu maneh. Dia. Tah. Dah. Kadieu man. Naon eta euy? Ampau lain. Heula kedung. Kedung. Naon eta wa? Tah. Mana menang ampau euy? Di mana ye? Iya, buru. Ya ampau teh ali. Mana ye jasa? Ka dieu heula. Ah, sama kieu Ka dieu geuning, Can. heula. Urang ngobrol heula buru ka dieu. Atuh hayang ampau can. Eh, can hayang can. Ampau, ampau di mana ye? Ieu mah. Naon itu karena naon Urang atuh ngobrol heula. heula, urang ngobrol heula. Naon, naon. Mana hayang teu? Hayang atuh can. Wangi surga can. Nah dia. Oh, Eh, ka heula, ka heula, ayo ngobrol heula. Lagu naon deui ieu? Aya bisnis ieu teh men. Bisnis ya. Bisnis naon? Bisnis HD ieu. Naon HD teh? Ieu urang ngala belut pan maneh bisa ning dikitukeun ge beunang ning belut teh. Cek kamari gitu. Heeh, kitu. Terus? Tah, urang ngala belut, maneh ngala belut. Tah ieu duitna tuh. Temuan tuh. Sabaraha hiji? Eh, gosapeun. Pokona mah Kudu sing loba atuh. Pokona mah sing loba ngalana. Oh, siap lah. Oh, buru buru. Ayeuna keneh lah. Heeh. Ieu. Wuhu. Keula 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 tuh keula aing ngalah senang ieu senang ieu senang. Buru buru buru. Eh. Orang can yang mana can duitna can. Siap. Orang aya ku aing tewak can. Ari wadahna mana? Gampang wadah mah. Belutna heula. Buru buru buru. Di dieu lah, di dieu nya. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, can. Belut masuk di sisi can. Sarina mah. Singa can, lalaunan can. Liangna mah aya can tah, can tah. Liangna mah aya can ye. Geulis kieu euy. Mantap ye. Neneng ye mah ye. Neneng ya. Singa can, awas can kurang can. Eta beunang moal, eta beunang moal. Beunang. Aduh, teh. Tah, pan aya ye. Can. Oi. Cokot itu can. Buru. Buru atuh emer cokot lah can. Ih. Saani maneh teh. Wih, atuh pawang. Ieu pawang belut. Emer mah eueuh aya ge badeng. Bodoh, buru bawa ka dieu. Can, aing ah. Pas manten atuh can. Ih, Pembisnisan. hitung tah. Hitung, hiji tah, hitung. Hiji, ya. Heeh, Buru. hitung. Pokokna mah kudu pinuh. Heuh, urang neangan deui can. Da geus dibayar ieu. Gocap teh buru. Naon sih kecobi soy? Sok buru ah. Tah, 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 tah. Ah, liang Tah, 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 liang tah. Oh, nu bieu mah geus pa eta. Doh, tah, tah, belah dieu tah, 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 tah. Eta tah. Tah ieu tah. Nah, jadi urang hungkul anu capek sia mah. Turun maneh Pan geus atuh. dibere duit lain gocap. Wah, atuh da pindah ku urang hungkul turun. Atuh buru turun ah. Engke urang turun, buru, buru, tah ieu tah, buru tah. Ah, buru. Ah, ah. Tah, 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 tah. Tah. Atuh ah maneh mah teh tunjuk wae turun teh ah yang edit ah geus ah. Eh, Sana. bere digocap ya, wae. Ah, mung aing ah. Wuh, gocap dicepek. Ah, Gitu. Oh, eh, gitu, buru, tah, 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 buru, tah. Tah. Cing heula. Tah, tah. Atuh da kudu lalaunan. Atuh sok buru, buru, buru. Icing maneh icing. Aya wuh. Bang. Hah? Urang mah capek ah teu meunang wae belut teh hese anu mah. Ah, kudu beunang atuh ah. Urang mah geus minta gocap ya dibalikan deui gocap deui. Urang mah balik ah. Menya gocap hiji. Capek. Tidak aku gocap hiji. Capek, ah. Eh, isukan isukan kurang dibayar Mung deui. ah, ngocak maneh ah. Aduh, si Lali kumaha ieu? Atuh ieu. Alas ya. Ah, saminggu jarakna. Heeh. Aduh. Eh, dah, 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 dah. Dah. Mung ah, mung ah, mung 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 rek balik lah mah capek, capek. Hese geus maraneh. Maneh we doh. Aing kumaha ieu? Ah. Aduh. Cilaka 13 ieu mah. Aduh, cilaka bener. Aduh, mangkaning teu balalul aing euy, eueuh keberak. Aduh, ngalana ge. Anu mah meuni kieu urang ka saung lah ya nama urang geus lah. Tak buru jeung hate. Heueuh nya. Ya buru ka saung. Bawa eta bawa. Ieu. Cilaka 14 ieu. Aduh. Kumaha ieu atuh? Kumaha tuh? Kumaha tuh sia geus kieu? Urang kabur ah. Eh, tong waka. Mending keneh kieu. Isukan urang ngala sebenarna we kumaha. Tidak teu bisa. Ih, keun bae lah sakumaha we meunang lah. Geus lah kayak mah urang balik heula lah. Heuh bro lah, urang balik lah. Ulah, tiiskeun heula pikiran lah. Ini si Sincan sama si Kue Gipang kemana? Saya sudah 3 kali bolak-balik ke sini. Sampai saya malu sama warga, dikira saya mau maok cangcut. Pada ngeliatin. Kemana lagi ini saya harus mencari ini? Ditanya sama orang tuanya katanya lagi moro, moro apa coba? Punten, Pak. Eh Kang, Ya, Pak. Kang maaf Kang, tahu ini nggak si Ipang sama Sinchan? Shinchan. Bentar deh. Shinchan yang suka ngurek bukan? Nah bener yang itu. Yang sama suka sama si Ipang itu. Kalau sama si Shinchan itu, saya tadi lihat di bawah di situ tuh dia lagi ngored, Pak. Coba aja deh lihat ke bawah. Ya udah makasih ya Kang ya, saya ke bawah dulu ya. Makasih masih Kang. Oke, Pak. You're welcome. You know. Pakai bahasa Korea gaya. Wasingsong wasingsong lah. Saya tenang hati teh euy. Mudah-mudahan we Pak Muslih teh nya teu ka dieu. Mudah-mudahan ya. Aduh, aing euy. Makanya menang hiji sih. Heeh. Duit beak. Heeh. Ah, baiklah. Kemarin make warna Ya Allah, mudah-mudahan si Pak Muslih teh teu ka dieu. Ya Allah, amin. Amin. Hang, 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 hang. Can, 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 pang, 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 pang. Pak, ampun, Pak. Pak, ampun, Pak. Ampun, ampun. Pak, ampun, Pak. Aduh, kenapa kalian kabur? Memangnya saya ini badawang. Bukannya saya takut, Pak, tapi sieun, Pak. Ampun. Pak, ampun, Pak. Sieun ku belut. Pak, ampun, Pak. Sekarang udah berapa minggu? Udah 3. Saya sudah nyari ke sana, nyari ke sana, nggak ada. Iya, Pak, ampun, Pak. Uang saya mana sekarang? Habis, Pak. Aduh, sekarang kalian saya bawa ke polisi. Ah, ampun, Pak, Pak, Pak. Jangan begitu, jangan begitu. Saya bukan menak, saya bukan juragan. Ampun, Pak. Saya rela diapain aja, Pak. Asal Ya udah. jangan dibawa ke polisi, Pak. Ya udah gini aja sekarang uang habis udah saya ikhlasin dah. Ampun, Pak. Soal bisnis udah biasa untung rugi. Sekarang Iya, gini Pak. aja, Ampun. kalian ikut saya aja yuk. Yuk, ikut, Kemana, ikut, Pak? ikut, ikut, cepat ikut. Kalian siap ya saya hukum ya. Ampun, Pak. Ampun, Pak. Gini aja. Ampun, Pak. Kalian duduk di sini duduk. Iya, Pak. Ampun, Pak. Ampun, Nih Pak. saya sekarang mau ngasih pelajaran ya. Iya, Pak. Biar kalian nggak berulang lagi Iya, Pak. sama orang lain. Iya, Pak. Nggak apa-apa kalau sama saya mah ya. Iya. Siap dihukum sama saya. Siap, Pak. Saya cuma ngasih pelajaran, oke? Orang kayak gitu meureunan. Nah, ini cocok nih buat kalian kayak gini nih. Ampun, Pak. Jangan sama ini ya, jangan dilakuin lagi sama orang lain ya. Iya, Pak. Ampun, Pak. Ampun ya, Pak. Udah ya, Pak. Udah, Pak. Udah, Pak. Oke ya, saya pulang ya. Iya, Pak. Ampun, Pak.